اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا salat maghrib sholli fardhal maghribi salat rakaat Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah dalam hati nate dalam hati nak aduh aing lamun di dieu bae aing ya 7 tahun kebal kene aing moal ka kawin berarti mangani aing geus sayang kawin. Guruna nampilingan diri tu kok goblok sia. Salat kos kitu. Siapa paingan dilembur disiksa. Si hayang jadi imam, kubus sia salat ge hayang kawin, goblok sia. Masyaallah muridna nyaon. Guru nyaon bahwa nyara salat kos kitu ta. Ila oh berarti guru nyaon. Balik deui isukna macul deui. Terus nyen empang deui. Geus meunang sataun, mangganing 2 tahun deui. Geus mudayun rada-rada leuleus, rada leuleus, rada leuleus. Kita manggulan kayu. Kayu kebelah ditu ka titah di panggulan deui, weh Kiai Blon jeung ngene ye. Ieu kayu titah dibawa ka ditu ka titu dibawa deui ka dieu. Boga pikiran Kiai Blon tampil deui ku Kiai. Jager bae. Sia ka aing nyebut bolon. Jekadalah sabodo ka neraka ka neraka. Jeh. Atuh ulah. Nah, balikan deui. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Aya hiji santri. Begitu ngajina bagus, baca Qur'anna hebat. Jadilah ustad. Jadilah kiai. Di pondok nangis ngajar ngaji nyana. Begitu balik ke imah mulai hayang menguasai masjid. Masjid kunyana dipilih imam-imamna termasuk nyana hayang jadi imam. Mulai rada kacau di masyarakat. Kedua, manehanana hayang menguasai kekiaian, berarti rasa takabur aya. Datanglah nyana ka Kiai Kolot. Barang datang ka Kiai Kolot, Kiai Kolot maca Fatihah maghrib kan geus kolot. Geus kolot kan rero. Kunyana didengekeun baca Fatihahna teu bagus. Beres sholat maghrib nyana ngomong Pak Kiai, udah sekarang gini aja Pak Kiai, udah gak usah ngimamin, baca Fatihahnya gak bagus, udah sadar aja dah. Iya Kiai, udah gak bagus baca Fatihahnya, udah ntar besok-besok saya aja yang jadi imam. Tak iya santri kakarak bisa ngaji doang. Isuk nyana ngomong gitu deh. Tilu poe berturut-turut jana ngomong kitu deui. Akhirna cakokolot diri dia ya goblok ieu ya, budak ieu. Ya. Hayang jadi imam, imam nu aya di dieu digeser ku nyana sakali deui sia ku aing tampili. Engga tahu gua orang rawa pancing galelu. Pijang. Bener bae ka opat peuting. Kaopat peting begitu nyana ngimaman deui kiai kaopat peting kunyana dinasehatan deui kiai eta ku jawara ditampilingan kabur lo jangan ada di sini. Bukan begitu, ini kiai tua ini udah enggak sah, bacaannya enggak bagus,
sah enggak sah ini urusannya urusan gua. Lu yang baru datang mabur ke sono. Akhirnya kulantaran ditampilingan sombong garep kiai tu. Tiada balik deui ka imah kiai na ka ditu ka guruna. Cek guruna kunaon sih eta bararengep sabere kieu? Tempeleng kiai kata. Siapa yang tempeleng? Nang kampung. Atuh sia lamun ditampilingan ku urang kampung berarti teu beres hirup sia. Cicing deui di dia hirupna. Cicing di dia sia. Ulah balik 3 tahun deui. Waduh kiai. Mangganing kula ieu pan geus jadi geus bisa ngaji naon deui, ya alfiah bisa, juhar maknun bisa, mantek bisa. Ngaji fikih bisa, fatuminah geus bisa. 3 tahun sia cicing lah di dia. Ulah waka balik. Ulah waka. Berarti aya kekurangan di diri sia. Akhirna ngaladen ka guruna. Nah, ku ari mah lain ngaji fikih, lain ngaji alat. Jadi ku guruna titah macul. Macul. Beres macul sasawah gali empang. Tas gali empang nyana kieu bae guru nyiksa aing jeung nya sia. Aduh. Aing disiksa ku guru. Barang keur meujeuna ngomong kitu tah keur disiksa-disiksa. Ku guru deui tampili goblok sia. Emang aing nyiksa sia tolol sia. Nyahuan tah bahwa bahwanya anda teh boga pikiran disiksa ku guruna guruna nyahuan. Nah, nyana kieu. Salat. Salat maghrib. Sholli fardhal maghribi thalatha raka'atin. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dalam hati nanti, dalam hati nak. Waduh, aing. Lamun di dieu bae aing ya teu 3 tahun kebal keneh. Aing moal ka kawin berarti. Mangani aing geus sayang kawin. Guruna nampilingan diri tu kok. Goblok sia. Salat kos kitu. Siapa paingan di lembur disiksa? Si hayang jadi imam, ugus sia salat ge hayang kawin. Goblok sia. Masyaallah muridnya nyaon. Guru Yahuan bahwa nyara sholat kos gitu tak iyalah oh berarti guru Yahuan balik deh sukna macul deh terus nyin empang deh ngis menang 1 tahun makanya 2 tahun deh ngis mudahin rada lilis rada lilis rada lilis kita manggulan kayu kayu kebelah itu ketika di panggulan deh wah kiai blon jaknya deh ya. Iya kayu tidak dibawa kadi tuket itu dibawa deh kadi boga pikiran kiai blon tampil deh ku kiai jager bae sia ka aing nyebut bolon. Nah iyalah kakarak sadar jadi masyaallah ieu kiai nyahoan bae cek kana ieu ka hate aing aing sakakaler jaho ka kidul nyahona inget ka Syekh Nawawi. Syekh Nawawi boga minantu ngaranna Najihun. Begitu lempang Syekh Nawawi tanara. Syekh Nawawi tanara begitu lempang tuh ti kampung naon geura? Syekh Nawawi tanara ka dieu ka mau di perjalanan ka daya pondok pesantren. Santrina loba Syekh Nawawi makan santrina ngan boga 11, 12 saat eta. Ieu mah di dieu aya 200 santri. Eta kan minantuna teh minantuna ngomong kieu di jero hate. Aing lamun di dieu mah ngaji meureun bisa ngaji santrina loba. Ditowel ku Syekh Nawawi. Lah boga pikiran di dinya bisa ngaji can puguh ya. Sipan hate aing ka nyahoan. Ih kakara ge ngagrentes doang ka nyahoan geus. Saya juga tahu Haji Asma artinya ada pengen ya. Pengen apa? Dan ntar berdua aja ngomongnya ya. Iya udah ketahuan lah, adalah. Tuh kanyahoan. Nah isi murid 2 tahun dari mulai kuari masya Allah koreng guru lain semata-mata ngaji nahu doang ngaji alat ngaji fikih iya koreng penting nama ya Allah ya Rabbi. Mulai kuari dibersihan hati tina takabur
tina ujub, tina riya, tina hasud. Geus kuaringeus geunah. Salat nu tatadina Allahu Akbar macam-macam. Manusia kan begitu salatnya macam-macam, tukang karung ka karung. Tukang bebek ka bebek. Salat tukang bebek mah lain Allah lain alhamdulillahirabbil alamin. Tukang bebek makan gitu. Tukang gabah gitu kene, tukang sayur. Nah, lamun geus beres bersih, salatkan ka Allah. Nah, ieu geus jelema si santri teh setahun keduana geus mulai rapi ka Allah. Piceun riya, piceun ujub, piceun takabur, piceun hasud. Piceun hubul jah, hubul mah. Hubul mal, hubur riasa. Lempeng ngaji-ngaji baik. Ibadah-ibadah ke Allah. 2 tahun geus bagus. 3 tahun geus lempeng. Mantap begitu dek balik 3 tahun dipanggil ku guruna. Sia kuari bae sedek balik mantena naon ka ditu magahan ngaji di lembur. Lah embung lah kiai dek di dieu bae. Kamari mah sia geus hayang di imah. Kuari mah pan hayang di dieu. Nikmat ibadah ka Allah. Orang ibadah ka Allah mah henteu kudu di Mekah. Henteu kudu di Madinah. Ja Allah nama eta-eta kene. Bagi jelema anu geus wauh jeung Allah di Mekah jeung di dieu akur. Di Mekah, di Madinah jeung di dieu akur bae. Allah na eta-eta keneh ngaganjarna nu deukeut, nu nitahna Allah nu ngaganjarna Allah. Mun wauh ka Allah akur. Nah, isi budak geus 3 tahun lantaran geus boga nikmat ibadah, kuari titah balik ku guruna. Balik geus ka ditu insyaallah ayeuna mah moal aya nu nampili. Saurang ge moal aya nu nampili. Pamit nyana ka guruna ti guruna pamit langsung. Milu salat deui ta jeung Kiai Kolot teh. Maghrib milu salat babacaanana eta keneh Kiai Kolot tapi diharap dihadepi ku hati nu ikhlas nikmat karasa. Sapoe, dua poe, tilu poe. Ditanya ke Kiai Kolot, "Ceng, Aisyah di mana?" Abdi urang dia kene. Ke? Siapa santren di mana? Beja di anu, di Kiai anu. Masya Allah, ceng. Ulah kamu mananya cengnya? Kunao. Ke isuk ma ceng imamat. Ih ulah. Ente abaya geus kurang pati sehat. Coba aceng imaman ke isuk ma. Ih. Ente ma. Makin kiai baik kiai bantu aja coba pangimaman ke dia masjid. Akhirnya isuk mah tampil ngimaman. Begitu ngimaman nyana babacaan anak biasa sakumaha keur ieu. Sapoe, dua poe, tilu poe kapakelah ku masyarakat. Sanggeus sakapake ku masyarakat ditanya, "Ceng, aya aja geus kawin ta encan?" "Encan." "Mun aya niatan kawin?" "Aya niatan kawin mah aya ngan lah tuh sahanu daekeun ka kula tuh. Keur ieu mah keur kakarak bisa ngaji doang. Perempuan mana? Tepon gua wirid dah." "Ye, emangnya gua enggak tahu." Nih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Yusuf li abihi ya. Baheula mah kos kitu bari mah teu. Nah. Kuari makan itu. Lamun geus wauh ka Allah maka kabeh kan ngeunaheun. Ngeunaheun lamun geus wauh ka Allah mah. Lamun urang geus wauh ka Allah ya, santri bobogohan jeung awewe. Tapi geus wauh ka Allah moal hariwang. Kula sok nyontoan teh ya. Aya hiji santri kabogohna santri deui. Begitu duduaan di pos kamling. Hujan. Ngadeketan kan rapet. Begitu ndek dicekel kula laki cekel kunaon beusi aya nu neuleukeun coba ma abah deuleuh heula beusi hudang kene ditip kula laki udah tidur ya tenang dong si toilet kenapa beusi aya RT RW
hudang kena. Coba di deuleuhlah kabeh. Enggak ada. Pareuman lampu, pareuman trek. Dempet. Begitu dek dipeluk. Allah geusi neuleukeun. Wih iya ya. Masyaallah. Lamunnya hok ka Allah makan geureun. Izin ka Allah. Allah meneleken baik urang duaan ki Allah neleken ya Allah. Coba lamun teu ka Allah gitu dicekel guys. Belas ini no. Megangnya jangan yang itu, yang mana? Yang empuk-empuk dah. Eta kan teu jauh ka Allah. Ya, lamun jauh ka Allah moal. Asa dideleken ku Allah, moal hariwang. Urang boga keyakinan Allah neleken, moal hariwang kajeun ka kamana? Kajeun ku kumaha ge? Nah, ieu iya, akhirna ditawaran kawin ku kiai, daeklah kawin, saenggeusna kawin kakarek berpikirnya na masyaallah. Koreng ilmu teh lain sakadar ilmu nahu, ilmu alat, ilmu fikih, tetapi nu paling penting cicing di imah adalah ilmu batin. Ilmu jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu paling hese ya, nu paling hese lain nungtun jelema tina teu bisa maca Quran jadi bisa masih kecil. Menuntun santri dari tidak tahu baca kitab jadi bisa kecil. Kata dina teu bisa maca Fathul Muin dituntun ku kiai jadi bisa leutik. Kata dina teu bisa maca tafsir lantaran dituntun ku kiai jadi bisa belum apa-apa. Nu paling heset ya nungtun santri, nungtun masyarakat, nungtun umat tina henteu nyaho ka Allah jadi nyaho, tina nu henteu ikhlas jadi ikhlas, tah nungtun eta nu heseg. Ku ayeuna sakitu ibu-ibu, bapak-bapak, para hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Satu, hiji perhatikeun urang hirup di alam dunia sing nyaho jalan, sing hade jang balik urang nomor kedua, teangan panutan kiai na nu bener-bener ikhlas nungtun urang tina teu nyaho ka Allah jadi nyaho, nungtun urang tina teu bisa ibadah jadi bisa, nungtun urang tina teu ikhlas jadi ikhlas. Mantak tingali panutanana lamun masih keneh nukerkeun hukum jeung dunia, nukerkeun agama jeung dunia, ulah harep bahwa agama bakal luhur. Hiji, di lembur urang, di daerah urang, di negara urang, bahkan di dunia, lamun masih kena tuker jeung dunia moal maju. Sakitu, ala kadar malam ieu urang kukumpulan jang nyaho jalan eueuh deui hiji-hijina pondok pesantren jeung majelis taklim. Isuk pageto awas terakhir urang di jero rahim kaluar ka alam dunya, pepeta neangan jalan kaluar roh urang balik deui cabut set. Lamun kuarina nyaho ka Allah roh urang bakal babalik ka Allah. Lamun kuari teu wauh ka Allah roh urang moal wauh jeung Allah. Maka roh masa geusna kaluar aya tempatna, awak urang mah dibawa ka leuweung. Saha itu Kiai Asba paeh, saha itu Kiai Haji Bahri paeh, saha itu lurah Modar, saha itu RT Koit, saha itu Haji Pendi ngejejes arah paeh kabeh. Nah ditutupan kan jeganalah sabodo ka neraka, ka neraka jeuh atuh ulah. Nah balikan deui para jamaah kaum